A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi anni lakum nadhirum mubin. Alla ta'budu illallah inni akhafu alaikum adaba yaumin alim. Walaqad arsalna jeung demi nyata jeung demi sungguh arsalna geus ngutus kami Nuhan ka Nuh ila qaumihi ka kaumna itu Nuh. Anni ai bi anni kana saestuna kaula dawuhan Nabi Nuh qala Nuh kitu. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi pakola itu seolah-olah ayat kola. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi anni kana saestuna kaula dawuhan Nabi Nuh ai bi anni ngutusna Allah ka Nabi Nuh teh kana saestuna kaula sur Nabi Nuh. Wa fi qiraatin bil kasri inni ala hadfil qauli netepan kana ngabuangna lapad qaul ala hadfil qauli netepan kana ngabuangna lapad qaul lamun dibaca patah lamun dibaca kasro berarti aya lapad qaul gitu. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi faqala inni lamun teu aya lapad qaul anni gitu. Takdir Nabi anni. Jadi ala hadfil qaul teh kana lapad anni teh. Nyambungna teh. Kuduna mah bi anni ala hadfil qauli wa fi qiraatin bil kasri gitu. Biniatil qauli nganiatan aya lapad qaul. Ini anni kana saestuna kaula lakum pikeun aranjeun nadhirun eta seorang pembawa peringatan mubinun anu nyata peringatanana sanes sekedar ancaman kosong kana yen
atanapi an nya bian kana saestuna kalakuan an kana saestuna kalakuan bi an tegesna kana saestuna kalakuan la ta'budu eta ulah ibadah maraneh tiasa ana tafsiriyah an tegesna entong ngangge an tafsirna la ta'budu magi di itu aya makna kaul arsalna nuhan ngutus ngutus teh berarti aya perintah teh aya dawuhan gitu. Tadawuhan teh ieu la ta'budu. An aibi an tegesna kana saestuna kalakuan lamun ditafsiran bi an. La ta'budu eta ulah ibadah aranjeun illallah kecuali ka Allah. Nah ini karena saestuna kaula saur Nabi Nuh akhofu eta sieun kaula alaikum ka aranjeun in abattum lamun ibadah aranjeun goerohu kasalian ti Allah mikasieun adzab yaumin alimin kana siksaan poe anu nganyerikeun anu banget poe na banget bakat ningku banget na siksa jadi seolah-olah poe teh banget anu banget na siksa majaj akli jadi nu banget nama adab tapi ieu lapan alim dijadikeun sifat pikeun yaum adab yaumin kana siksaan hiji poe alimin anu banget itu poe anu nganyerikeun itu poe padahal anu nganyerikeun nama lain poe na tapi adabna diisnadkeun lapan alim kana yaum dijadikeun sifat tina yaum padahal kudu nama sifat tina adab eta teh mubalaghah nyangke dina ilmu ma'ani aya majaj akli ngaisnadkeun sesuatu lain kana anu hakna seperti pamarobihat tijaratuhum henteu untung perdaganganana padahal nu untung mah lain perdagangan nu dagangna tapi geus biasa perdagangan teh rugi padahal nu rugi mah lain perdagangan manehna nu dagangna eta teh isnad akli majaj akli aya ge sami alimin sifat tina yaum padahal anu nganyerikeun nama sanes poena tapi adabna tapi kulantaran eta adab terjadi dina eta poe jadi seolah-olah poe anu nganyerikeun jadi diisnadkeun sifat tina adab sanes kana adab tapi kana zamanna kana waktuna yaum mu'limin tiasa dibaca isim fa'il nu nganyerikeun mu'lamin anu dinyerikeun mubalaghah deui seolah-olah bakat ningku nyerina adab teh dinyerikeun padahal nyerina lain adab nu diadabna gitu. Fid dunya di dunya wal akhirati jeung di akhirat di dunya ge aya siksa anu pedih seperti bencana nya ketika adab diturunkeun jadi bencana pedih moal aya nu bisa naon moal aya nu bisa nahan walaqad arsana jeung demi nyata geus ngutus kami nuhan ka nuh ila kaumihi ka kaumna nuh
anni kana saestuna kaula. Dauhan Nabi Nuh. Jadi dauhan Nabi Nuh anni nanti ngan dibaca teu aya kolana, dibuang kolana. Aibi anni wa fi qiraatin ma bil kasri ini, seolah-olah nyimpen lapan kola, pakola ini itu. Kami ngutus ka Nuh ka kaumna, tagis tepi we Nabi Nuh teh ka kaumna diutus kola gitu. Aya lapan kola nu dibuang. Namun dibaca ini berarti nganiatan pakola ini. Aibi anni berarti lapad anna anni dibaca hamzahna patah nakdirkeun harap jar bi anni ala hadfil qauli netepan kana ngabuang lapad kaul. Wa fi qiraatin bil kasri ya, dikasrohkeun. Nah, dikasrohkeun mah nganiatan aya kola. Gitu. Jadi tiasa eta oge alahan fil kaul dibaca kasroh netepan karena nganiatan lapan kola dibuang aya kola nu dibuang gitu. Jadi bi anni dipatahkeun nganiatan harap jar wa fi qiraatin tos pasti teu aya ham teu aya kola. Dina hiji qiraat mah dibaca ini ala hadfil qauli ya, netepan kana ngabuang kaul maksudna aya lapan kola nu dibuang. Jadi tiasa dikadinyakeun. Kitunya. Lakum pikeun aranjeun nadirun eta anu mawa peringatan mubinun anu nyata bayinul ingdari tegasna nu jelas peringatanana bukan ancaman-ancaman kosong. Naon misi risalahna eusina risalah an kana saestuna kalakuan. Bi an tegasna kana saestuna kalakuan. Namun ngangge bi mah berarti anna sanes an masdariyah. Tiasa an masdariyah ya. Tiasa an muhoppab bi an kana saestuna kalakuan an muhoppab. Allah tak budu kana yen ulah ibadah aranjeun bisa anu masdariyah. Allah tak budu kana yen ulah ibadah aranjeun. Bi Allah tak budu tegasna kana yen ulah ibadah aranjeun atanapi bi an kana saestuna kalakuan la tak budu eta ulah ibadah aranjeun illallah kecuali ka Allah. Tiasa masdariyah tiasa muhoppab. Ini karena saestuna kaula ya jadi istinab. Kalimat ini akhofu alaikum maka dibaca hamzahna kasroh tapi maknana elat pikeun anu sakok samemeh. Ulah ibadah kecuali ka Allah. Nah ini karena saestuna kaula akhofu eta sieun kaula alaikum ka aranjeun in abattum lamun ibadah aranjeun guerohu kasalian Allah sieun ada bayaumin alimin kana siksaan hiji poe anu pohara anu nyeri anu nganyerikeun. Nu nganyerikeun teh adabna mu'limin mu'lamin anu nganyerikeun ataupun nu dinyerikeun fid dunya wal akhirah. Faqalal mala'ul ladzina kafaru min qaumihi ma naraka illa basharam mislana.
wa ma narakan taba'aka illal ladzina hum aradiluna badiyar wa ma nara lakum alaina min fadl bal nadunnukum kadzibin. Kumaha tanggapan kaumna? Pakola tuluy ngaromong sa'al mala'u para pembesar. Pembesaran kaum Nabi Nuh. Alladina nyaeta jalma-jalma kafaru nu kalapir itu ladina min qaumihi ti kaumna Nuh. Wahum sareng ari itu al mala'ul ladina kafaru al asrofu eta para tokoh para pembesar. Jadi itu jantan sunatullah. Ketika risalah yang dibawa oleh para nabi disampaikan, maka para pembesar satu negeri itu adalah orang yang pertama kali menolak, mengingkari. Kebanyakan para tokoh-tokoh itu menolak gitu. Ente sadayana sok aya bae zaman Nabi Muhammad, Abu Bakar tokoh hebat. Kan kebanyakan nama kan menolak, ingkar. Wahum jeung ari itu al malaul ladzina kafaru al asrofu eta para pembesarna, jalmi-jalmi anu maruliana. Ngaromong manaro henteu ningali kaula kami ka anjeun illa basaron kecuali ka manusia mislana nu saperti kami. Ya Nuh, anjeun teh beda seperti kami, naon lebihna gitu. Ngaku-ngaku jadi rasul. Nah, ini kaum Nabi Nuh menolak kerasulan Nabi Nuh karena Nabi Nuh manusia biasa. Nah, mereka menganggap bahwa seorang rasul itu harus manusia hebat, super manusia. Ya, manusia biasa dahar, nah, Nabi mah ulah tuang gitu. Manusia biasa makan, Nabi makan tapi makannya kudu ti langit. Ya. Itu ada yang lebih aneh. Mereka kaum Nabi Nuh dan kaum para nabi itu kita merasa aneh. Kok kenapa mereka menolak kerasulan? Karena rasul itu manusia. Padahal kitanya juga manusia. Berarti kan rasulnya harus manusia juga. Supaya bisa ditanggapi, diterima oleh kita. Tapi ada orang tidak mau menerima kerasulan karena rasulnya manusia biasa. Ya iya manusia biasa. Aneh kan, mereka itu aneh. Mintanya rasul itu harus manusia luar biasa. Padahal rasulnya juga, para rasul itu manusia biasa. Kan diutus dari kalangan manusia, hanya dipilih oleh Allah. Tapi ada yang lebih aneh. Orang yang menganggap Tuhan kepada Yesus. Nah, aneh itu melalui aneh. Iya mah aneh, terpercaya. Coba pikir. Kebanyakan kaum para nabi, termasuk kaum Nabi Muhammad, itu menolak kerasulan seorang nabi, seorang rasul, karena rasulnya manusia biasa. Gitu. Jadi kudu jadi rasul wae ge kudu manusia luar biasanya. Kan aneh. Tapi aya nu aneh tapi terbalik. Kaum Nasrani menganggap Yesus yang disalib Tuhan. Sok aneh tuh. Ya. Bodohna kelibatan batas kan. Kaum Nabi Nuh mah teu narima Nabi Nuh jadi nabi bae ku sabab Nuh teh manusia biasa. Ya. Kaum Nasrani mah leuwih aneh. Menganggap Tuhan kajelema nu disalib, mati di tiang salib, mati dibunuh.
Kaum nu ieu mah jadi rasul wae kudu manusia super, ai eta mah Tuhan wae manusia mati. Ya, aneh kan ya? Itulah. Jadi kalau berpikir hanya dengan otak seperti itu. Nu hiji mah nya cenah rasul jelema biasa, ieu nyak memang kudu naon atuh. Ieu mah hayang menerima seseorang jadi rasul bae, walah manusia nanti kudu luar biasa. Tapi aya sebelah pihak nganggap Tuhan kanu biasa, itu kan aneh. Manaroh teu nempo kami urang sadaya ka anjeun illa basaron kecuali ka manusia. Makhluk hidup misalna nu seperti urang, sok dahar, sok sare. Wala fadla bari teu aya kelebihan keutamaan eta tetep lakapikeun anjeun alaina ka kami. Apa lebihnya nu? Kamu itu sama dengan kami. Kok ngaku-ngaku jadi utusan Allah tuh. Iya. Nabi Nuh peda sama dengan mereka sebagai manusia, makhluk hidup, tidak mau dianggap sebagai rasul. Orang Nasrani menganggap Tuhan kepada Yesus. Yesus itu manusia biasa, nu mati terbunuh. Karena bukan Nabi Isa. Nabi Isa baik, nyaku kaumna baheula ku Yahudi teu ditarima. Karena Nabi Isa itu asalnya diutus kepada kaum Bani Israel yang sudah mendapat Taurat dan menyimpang dari Taurat. Kemudian menamakan diri jadi Yahudi, diutus Nabi Isa membawa kembali ajaran tauhid. Mereka tidak menerima. Karena Nabi Isa itu manusia biasa. Padahal sudah diberi keluar biasaan mukjizat, masih tidak menerima. Sehingga mau dibunuh. Nah, direncanakan dibunuh, diselamatkan Allah yang terbunuh orang yang mau membunuh Nabi Isa. Kok diaku sebagai Tuhan? Beki ngaco Nasrani mah. Jaban nu diaku Nabi Isa, nage Yesus, nage nu diaku Nabi Isa. Ya, karena mereka menganggap Yesus itu kepada Nabi Isa. Dan mereka menggadang-gadang bahwa Yesus itu anak Tuhan yang lahir dari Maria yang tidak punya bapa. Berarti kan Nabi Isa. Anu diaku Nabi Isa nage lain deh. Geus beuki ngaco. Matak dolin Nasrani. Ulah kabita lah. Masing lobo. Wah, cenah juru selamat, juru selamat di mana? Ngagantung. Ya. Nyalametkeun batur kumaha maneh nage ngagantung. Wa manaro, nah ini alasan pertama, kaum Nabi Nuh tidak mau menerima Nabi Nuh sebagai rasul. Alasan pertama karena Nabi Nuh manusia biasa yang tidak punya kelebihan menurut mereka. Padahal kelebihan Nabi Nuh dipilih oleh Allah jadi utusan pertama. Karena Nabi Adam itu nabi, Nabi Idris nabi. Nabi yang menjadi rasul pertama adalah Nuh yang diutus kepada kaum. Wa manaro jeung teu nempo kami kaka anjeun ittaba'a bari nuturkeun kaka anjeun saillal ladina kecuali jalma-jalma hum anu ari itu ladina aradiluna eta nu panghinana atawa kelompok nu harina nanti kami. Alasan kedua mereka menolak kerasulan Nabi Nuh karena pengikut Nabi Nuh hanyalah orang-orang rendahan menurut mereka. Ya, jadi mereka menilai manusia dari status sosial yang tolok ukurnya adalah harta dan kekayaan. Nah, cenah jelema salangsara. Bararodo pikiran lagi rendah. Ya, pantas ditarima kuno bodoh mah. Justru kamu yang bodoh yang menolak. Wa manaro jeung teu nempo kami kaka anjeun Nuh ittaba'a bari nuturkeun kaka anjeun saillal ladina kecuali jalma-jalma hum anu ari itu ladina aradiluna eta nu rendah di antara kami asapiluna tegasna anu harandap kelompok masyarakat rendah di antara kami. Ya, kal hakati wal asakipati seperti hakah hakate tukang naon? Tukang istrika, pelayan-pelayan gitu. Badia ro'i anu rendah
pikiranana bil hamji ro'yi watakihi royi ibtidaan ibtidaan tegesna dina kawitanana nya pantes atuh ditarima ge daku jelema anu rendah anu naon badiaroi anu badiaroi bil hamji badiaroi bil hamji wataki ibtidaan min ghairi tapakurin pika wanasbu ala dorpi aywak tak kudu si awali ro'ihim badi arro'i tiasa badi arro'i badi arro'i dina awalna pikiran dina awal pendapat dina awal pikiran anu nuturkeun ka areun teh jelema-jelema rendahan nu teu berpikir langsung menerima apa adanya nu kabawa ku sakaba-kaba kitu nu teu mikir badiaroi dina awal pikiran jadi teu mikir heula kitu jojo disanggut we gitu badiaroi dina awalna pikiran hartosna pantes dan milu ka anjeun mah jelema rendahan nu teu berpikir begitu anjeun ngomong jojo dicepluk we tuh diteureui buleud nya nah gitu nya atuh da pantes jelema teu malalikir gitu badiaroi teh badiaroi dina awalna pikiran maksudna teu dipikir heula ai ibtidaan tegasna dina kawitan min ghairi tapakurin bari tanpa berpikir pika tentang anjeun wanas bu sengari nasabna badiaroi ala dorpi eta netepan kana dorob ai wakta hudusi awali roihim tegasna dina waktu anyar awal pikiranana itu ladina nya. Jadi Nabi Nuh datang cenah anjeun Nuh datang tuluy ngomong teu dipikiran heula jojo cepluk we nya heueuh pantes da eta mah jelema kabawa ku sakaba-kaba kitu ngomongna teh wa manaro jeung teu nempo kami lakum pikeun aranjeun Nuh jeung pengikutna alaina ngelehkeun kami mimpadlin kana kaistimewaan kami teu nempo keistimewaan pikeun aranjeun nu bisa ngelehkeun kami gitu. Patas tahikuna tuluy jadi boga hak aranjeun bihi ku sababna itu padlin al ittiba'a kana bisa dituturkeun minati kami kana hak dituturkeun ku kami gitu. Patas tahikuna tuluy jadi sabab boga hak aranjeun bihi ku itu padlin minati kami al ittiba'a kana dituturkeun gitu. Sehingga aranjeun boga hak ti kami ku ayana eta kaunggulan teh bisa dituturkeun eueuh teu boga naon atuh tuturkeunana ente kitu bahasa urang. Apa sih kelebihan kalian sehingga kalian harus diikuti oleh kami? Apa sih sehingga kalian punya hak untuk diikuti? Mana kelebihan kalian? Nggak ada gitu. Bal nadunnu balikta nyangka kami kum ka aranjeun kadibina kana anu bohong kabeh pidak warisalati dina ngaku-ngaku kerasulan. Adroju ngasupkeun itu malau kaum Nabi Nuh kaumahu ka kaumna Nabi Nuh anu ikut ka Nabi Nuh ma'ahu sartana Nabi Nuh pil hitobi dina hitob disakalikeun mana keistimewaan aranjeun padahal tujuan nama ka Nabi Nuh wungkul ngan kulantaran pengikutna geus ikut maka dihijikeun mana rolakum teu mana rolaka karena Nabi Nuh mana rolaka ayat 25 20 sabaraha genep 27 ya. Nah ieu mah kebiasaan Allah ya, dina kitab Quran
di mana Allah negakeun hujjah ka jalma-jalma kafir, oge Allah ngawaweleh ka jalma-jalma kafir, dugi ka Allah ngadamel perumpamaan pikeun jelema kafir supaya mikir. Maka Allah sok nyarioskeun sebagian kisah para nabi nu ti payun sareng umatna. Nah, sok dicarioskeun dengan harapan, lamun cek bahasa urang dengan harapan teh dari Allah mah sudah tahu. Dengan harapan susuganan we, dengan harapan mereka mendapat hidayah. Maka Allah menceritakan di dalam surah Hud itu 7 kisah para nabi. Nabi Nuh dengan kaumnya, Nabi Hud dengan kaumnya, Nabi Sholih dengan kaumnya, Nabi Ibrahim ya, bersama para malaikat yang datang ke Nabi Lut. Ya. Yang kelima kisah Nabi Lut dengan kaumnya. Nabi Ibrahim adi dia henteu dibahas sareng kaumna, da kasamper pedah malaikat bade sumping ka Nabi Lut ek nyiksa kaum Nabi Lut nyana kabar berita heula ya, ka Kangjeng Nabi Ibrahim bade maparin putra kitu. Nah, nu kagenep kisah Nabi Syuaib sareng kaumna, nu katujuh kisah Nabi Musa sarta Fir'aun. Ya. Nah, jadi ditertibkeun Nabi Nuh heula kan kisah nanti gitu. Nabi Rasul pertama Nabi Nuh. Ya. Setelah banjir Nabi Nuh kan datang kaum Ad, Nabi Hud. Nah, surat ieu dijenengan ku kisah Nabi Hud. Ya, kemudian kaum Samud Nabi Soleh. Setelah itu Nabi Ibrahim. Nah, di zaman Nabi Ibrahim ada masih keponakan Nabi Ibrahim Nabi Lut. Ya. Kemudian Nabi Syuaib, Nabi Musa, Nabi Syuaib dulu. Ya. Karena Nabi Musa nanti menikah dengan putri Nabi Syuaib. Nah itu. Nah, maka yang diceritakan tertib sesuai dengan waktunya Nabi Nuh dulu. Nah, di ayat 23, 24 setelah Allah menjelaskan dari ayat 18 sampai 22 keadaan orang-orang kafir, waman adlamu mimman iftara 'alallahi kadiban ulaika yu'raduna 'ala rabbihim wa yaqulul ashhadu haula'il ladzina kadzabu 'ala rabbihim ala laknatullahi 'alad dzalimin alladzina yasudduna an sabilillah wa yabghunaha iwaja wa hum bil akhirati hum kafirun ulaika lam yakunu mu'jijin ila akhiril ayat 22 la jaroma annahum fil akhirati humul ahsarun. Nah, di ayat-ayat itu Allah menjelaskan beberapa penjelasan. Satu, Allah memberikan vonis penilaian bahwa tidak ada manusia paling dolim kecuali manusia yang berbuat dusta kepada Allah dengan menisbatkan apa yang tidak layak dinisbatkan kepada Allah. Jadi manusia yang melakukan dolim, yang paling dolim adalah berbuat dolim kepada Allah dengan berdusta. Nah, ancaman bagi mereka ulaika yu'raduna ala rabbihim. Nanti di hari kiamat mereka akan disodorkan, akan dibawa, dilaporkan, dibawa ke hadapan Allah, sidang pengadilan Allah. Walaupun bagi Allah tak usah menangani sendiri kan, pengadilannya sudah ada, petugas pengadilan. Kemudian para malaikat dan saksi-saksi lain
akan menyatakan persaksiannya. Wa yaqulul asyhadu haula'il ladzina kadzabu ala rabbihim. Kemudian Allah memberikan vonis sekaligus sebagai peringatan, ala laknatullahi alad dzalimin. Ingatlah bahwa laknat Allah itu bagi orang-orang zalim. Siapa? Allah memberikan ciri sifat alladzina yasuduna an sabilillah. Orang zalim itu satu yang suka menghalangi manusia dari jalan Allah. Nah, disingsiunan, diancam, dipengaruhi, dibobodok. Wayabgunha iwaja, dua yang selalu mencari-cari kebengkokan dalam agama Allah, menuduh, memfitnah, mencari-cari kesalahan. Yang ketiga, wahum bil akhirati hum kafirun, mereka yang tidak mau beriman kepada akhirat. Semua kejahatan yang dilakukan oleh orang zalim itu berawal dari akar permasalahan mereka tidak beriman kepada akhirat. Allah menyatakan ulaika lam yakunu mu'jizina fil ardh. Mereka tidak bisa melemahkan Allah di muka bumi. Jadi silakan mereka berbuat apapun, menghalangi manusia dari jalan Allah, tapi apabila Allah menghendaki manusia beriman, justru semakin dihalangi, malah semakin terbuka jalan hidayah. Nah, makanya ketika kita menghadapi situasi kondisi di mana orang kafir terus memojokkan kepada orang-orang muslim, kemudian menghalangi manusia dari jalan Allah, ya kita jangan berhenti berdakwah. Nabi juga tidak pernah berhenti. Kenapa? Bisa jadi semakin dihalangi, malah manusia semakin penasaran dan ingin tahu sejauh mana agama Allah. Ya, dibuktikan hari ini juga, dulu dibuktikan zaman Rasul, hari ini Saiful Ibrahim yang tadinya ngaku muslim kemudian jadi murtadin. Ya. Nah, itu semakin mencela Islam, memuji-muji Yesus, ya, Tuhan yang bohong, ya, Tuhan yang batil, bukan sesungguhnya Tuhan yang berhak disembah. Malah semakin banyak orang Kristen yang masuk Islam. Itu. Nah, itu membuktikan bahwa mereka tidak bisa melemahkan Allah di muka bumi. Jadi silakan berbuat apapun, tapi yang akan terjadi tetaplah apa yang dikehendaki oleh Allah. Maka la taglak antada biril basar, Pa'ak soma yastati'un huwa tanfidu iradatillah. Janganlah merasa khawatir, risau dan galau dengan konspirasi jahat manusia, karena ujung puncak dari apa yang bisa mereka lakukan pada hakikatnya hanya menjalankan apa yang dikehendaki oleh Allah. Ya, kita sering kan mendengar penjelasan, bahkan di Quran diabadikan di surah Yusuf. Ya, tipu daya saudara Yusuf mengantarkan kepada kesuksesannya Nabi Yusuf. Tuh. Kepada orang yang berniat jahat, melakukan kejahatan, jangan membalas jahat. Jangan-jangan kejahatan mereka itu disengaja oleh Allah untuk mengantarkan kita kepada puncak cita-cita kita, puncak kebaikan buat kita. Gitu. Nah, karena dunia ini kan kerajaan Allah. Maka tidak ada orang, siapapun yang berbuat sesuatu dalam kerajaan Allah kecuali atas kehendak Allah. Dan tidak lepas dari kekuasaan Allah. Wa ma kana lahum min dunillah min auliya, dan mereka tidak punya pelindung selain Allah untuk mencegah siksaan Allah dari diri mereka. Nah, artinya mereka itu pasti diazab oleh Allah.
usahanya tidak akan berhasil, itu akibatnya disiksa oleh Allah. Yudha'af lahumul adab, malah dilipat gandakan. Nah, ini seperti yang difirmankan Allah, kullil ladina kafaru satuglabuna wa tuhsaruna ila jahannama wa bi'sal. Jadi orang kafir pek manehnya naon, tapi surah Allah kan Nabi ucapkan ka jelema kafir satu glabun bakal keok gitu. Dina ayat dina surah 86, innal ladina kafaru yungpikuna amwalahum liyasuddu an sabilillah pasayungpikuna summa takunu alaihim hasratan summa yuglabun walladina kafaru ila jahannama yuhsarun. Duitna bakal dibeakeun da benci ka Islam, terus-terusan teu eureun nya ngarusak Islam, duitna beak gitu. Jadi penyesalan. Summa takunu alim hasrotan summa yuglabun, tuluy eleh ujung ceritana teh. Geus eleh teh walladina kafaru ila jahannama yusarun, di dunia eleh, di akhirat neraka. Orang kafir itu menghabiskan harta untuk kekalahan dan untuk membeli neraka. Makanya semangat orang kafir. Ya, pada ek meuli eleh jeung neraka. Makanya orang mukmin teh sumanget infak. Ya, metak bodoh orang mukmin mung infak. Teu apaleun teh. Nah, gara-gara teu apa da teu ngaji atuh. Kata kudu ngaji teh kitu ameh apal. Kafir nu rek meuli neraka jeung meuli eleh wae semangat, nya mukmin. Nu rek meuli meunang jeung sorga. Maka nu yastati'una sam'a wa maka nu yubsirun. Semua itu diakibatkan karena mereka sepanjang hidupnya di dunia tidak maunya, tidak mampu, saking bencinya kepada kebenaran, tidak mampu mendengarkan kebenaran dan tidak mampu melihat kebenaran. Jadi candi denge jeung candi tempo geus izin manten gitu. Nah, maka kita jangan jadi seperti orang kafir yang belenggu, yang tolol. Dengarin dulu, alladzina yastami'unal qaula fayattabi'una ahsana. Siapapun yang ngomong dengarin. Tapi yang kita ikuti yang sesuai dengan firman Allah. Yang kita ikuti payat tabiuna asana, yang sebaik-baiknya perkataan. Siapa yang terbaik perkataannya selain Allah? Wa man ahsanu minallahi qila. Nah, berarti yang kita ikuti yang sesuai dengan ketentuan Allah. Siapapun yang ngomong, maka dengarkan. Mana yang sesuai dengan ketentuan Allah, siapapun yang ngomongnya itu kita ikuti, bukan mengikuti orangnya, tapi mengikuti apa yang dikatakan karena sesuai dengan aturan Allah gitu. Di indung bapak, di pemimpin, salam maulah digugu. Ya. Tetap kita hormat kepada ibu bapak, sekalipun mengajak musyrik, tapi tidak boleh mengikuti ajakan kemusyrikan. Kan gitu. Dari guru, dari siapapun. Ya. Nah, maka setiap manusia punya tanggung jawab individu kepada Allah, dia jadi mukallaf. Ya. Oleh karena itu tanggung jawab masing-masing kepada Allah, maka setiap manusia harus punya tolok ukur. Yang pasti tolok ukur kebenaran yaitu firman Allah, sunnah Nabi, sehingga dia tidak mengikuti ucapan siapapun yang tidak sesuai dengan firman Allah dan sunnah Nabi. Itu. Kemudian di ayat selanjutnya, ayat 21-nya Allah menyatakan ulaikal ladina khosiru anfusahum wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Mereka itu manusia-manusia yang telah merugikan dirinya dan apa yang mereka buat-buat di dunia. Ya. Engke mapan gitu, anu ngaku Tuhan ka Yesus. Oh, Yesus nate. Ya.
Karena mereka menganggap Yesus itu Nabi Isa, malah yang ada Nabi Isa yang disidang oleh Allah di hadapan mereka, ditanya Nabi Isa, "A'anta qulta linnasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah?" Isa, apakah engkau mengatakan kepada kaummu supaya mereka menyembahmu dan ibumu sebagai Tuhan selain Allah? Wah, Nabi Isa gemetaran. Ah, ya enggak ya Allah. Ma qultu illa ma amartani. Aku tidak pernah mengatakan kecuali apa yang kau perintahkan. Dan engkau pun menjadi saksi. Aku menyaksikan kepada mereka, engkau tahu apa yang ada pada diriku, sedangkan aku tidak tahu apa yang ada pada zatmu. Engkau mah tahu, nah, sengaja bukan mau mendakwa Nabi Isa. Allah tahu, tapi untuk menjadi bukti nyata, hujah di hadapan kaumnya yang mengaku-ngaku Tuhan kepada selain Allah, yaitu yang tergantung di tiang salib, yang mereka sebut Yesus Kristus sebagai juru selamat, yang mereka anggap itu Nabi Isa. Bahkan itu rugi bagi Nabi Isa, jadi disidang. Ya. Karena Allah itu zat yang maha bijak, maha adil. Menentukan hukum tidak karena Allah maha tahu, wah aing nu nyaho pokoknya mah. Allah melalui proses untuk menghakimi. Di prosesnya lah bisinya, lain Allah tauninya. Kenyataan sesungguhnya seperti apa supaya mereka sadar bahwa mereka masuk neraka bukan karena Allah yang membenci kepada mereka atau Allah dolim kepada mereka, tapi karena perilaku mereka sendiri yang menyalahi aturan Allah. Dan layak, ya, adil apabila orang bersalah itu disangsi. Sok ayeuna lamun bangsat diantep, nu marabok diantep, garong diarantep, adil teu pamarentah? Kan teu adil. Iya. Jadi bukti keadilan itu, ya, harus ada sanksi bagi setiap pelanggar aturan. Itu namanya adil. Penghargaan bagi orang yang taat, nah itu namanya adalah anugerah. Ya, mendapat anugerah. Naon? Penghargaan. Gitu kan. Itu disebut lagi anugerah. Nah, manusia masuk surga anugerah Allah. Manusia karena kesalahannya dimasukkan ke neraka, itu bukti keadilan Allah. Fa iyusibna pabimahdil padli wa iyu'adibna pabimahdil adli. Apabila Allah memberikan pahala kebaikan kepada kita, sesungguhnya itu adalah karunia-Nya. Apabila Allah menyiksa kita karena kesalahan, maka itu adalah keadilan-Nya. Nok ayeuna lamun kabeh we langgeus di akhirat mah kabeh we asup surga. Eueuh anu kafir, eueuh nu mukmin, eueuh nu taat, eueuh nu maksiat asup we ka surga kabeh. Mukmin nu maksiat teu dipariksa, geus we arasup jeung lah. Meureun urang teh ngomong atuh nanaonan baheula kita ibadahnya euy. Ayak diasupkeun kabeh mah kan gitu. Ujung-ujungna diasupkeun kabeh pli. Nu kafir ka surga, nu mukmin ka surga, nu taat ka surga, nu maksiat ka surga. Nya bagi yang maksiat untung, bagi yang kafir untung. Hari cek mukmin, atuh nama kayak dicaram kafir dititah iman, maneh hararese di dunia loba ujian, ayeuna ka surga-surga kene kan. Kan gitu. Misalkan di negara yang bayar pajak mana? Yang tidak bayar pajak mana? Misalkan. Nah, yang bayar pajak, tidak bayar pajak, semuanya dapat hadiah 100 juta. Oh, kira-kira kumaha? Aing mah cek nu mayang, moal mayang deui dan nu teu mayang ge sarua we, tuh kan gitu. Nya. Kok lamun dibalikeun mah yang tidak bayar STNK diberi hadiah. Wah, bagi maroha apanya. Maka itulah siksa itu, sanksi itu adalah bukti keadilan. Ya, jadi lamun hayang tegak keadilan, ya yang melanggar harus disanksi, siapapun dia. Tapi bagi Allah boleh memaafkan. Ya. Sebagian hambanya yang berdosa selain musyrik,
Nah, Allah musyrik mah ku Allah teu dimaafkeun, itu menjanji Allah. Walaupun Allah boleh-boleh saja mengampuni, tapi Allah sudah menetapkan bahwa yang melakukan kemusyrikan tidak akan diampuni. Nah, kemudian Allah menyatakan sebagai kepastian yang tidak bisa dibantah, la jaroma annahum fil akhirati humul ahsarun. Dari seluruh tadi penjelasan-penjelasan, maka ujungnya lah nu jelas nama pasti weh nu dolimah di akhirat nate pangrugina gitu surah Allah teh. Nggak usah ujung nama maraneh nate pasti bakal jadi manusia nupang rugina. Nah, maka di 2324 setelah itu kebiasaan Allah kan menceritakan kelompok kafir. Setelah menjelaskan keadaan kafir, Allah menceritakan mukmin supaya kelihatan perbedaan garis demarkasi antara mukmin dan kafir. Furqon garis pemisahnya. Mun kafir jika kitu, ta mukmin ma innal ladina amanu wa amilus solihati wa ahbatu ila rabbihim ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Sesungguhnya orang beriman dan melakukan amal soleh, wa ahbatu dan ihbat. Nah, ihbat itu kemarin sudah kita bahas. Ya. Ihbat itu kalau dimutaadikan dengan lam, maka maknanya itu adalah khosya'a khodo'a. Kalau dimutaadikan dengan ila, maka maknanya itma'anna wasakana. Tak didiga di mana sakanu wat ma'anu atanapi anabu. Orang yang tenang, orang yang tumaninah. Lamun dina basa Sunda mah sakanu tentrem. Itma'anu tenang atau sakanu tenang, itma'anu tentrem. Lamun bahasa Indonesia bisa kan? Sakanu tenang dan tentram bisanya. Orang yang tenang dan tentram hatinya kepada Tuhannya. Jongjon hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Orang beriman sudah beriman, membenarkan apa yang datang dari Allah, kemudian melaksanakan amal soleh. Artinya semua aktivitas hidupnya melaksanakan tuntunan Allah. Tidak keluar, tidak melanggar dari aturan Allah. Wa ahbatu, maka pasti mereka itu tenang. Naon deui sok. Ya, sok deh sok. Kita kenal Allah. Allah adalah Maha Pencipta. Allah Al-Mubdi, Al-Mu'in, Al-Ghaniyu, Al-Mughni, segala-galanya. Allah yang menciptakan, Allah yang menjamin rezeki kita, Allah yang memberikan tuntunan kepada kita. Kita mengimani tuntunan Allah, melaksanakan semua ketentuan-ketentuan Allah. Tidak ada yang kita lakukan kecuali apa yang diundang-undangkan Allah. Perbuatan kita sekalipun dalam mengisi kehidupan kita sebagai makhluk hidup, banyak aktivitas kita untuk kehidupan kita, tapi semua itu dibingkai dengan undang-undang Allah. Dalam ente nyara manusia kasab. Manusia butuh makan, manusia harus mencari pekerjaan untuk mencari penghasilan, untuk makan. Allah tidak melarang manusia makan, Allah tidak melarang manusia mencari penghasilan, tapi Allah bingkai semuanya itu dengan aturan. Nah, orang mukmin beriman kepada Allah, melaksanakan aktivitas hidup dan semua aktivitasnya dibingkai dengan aturan Allah, disebutlah aktivitas itu amal solehnya. Jasadna teu eureun tina amal soleh, jiwanya tenang dan tentram kepada Allah. Dan geus dipasrahkeun kan naon deui. Urang hirup lain ladang kahayang, nya hirup teu apal sabaraha poe. Hirup aya nu bogana, mending pasrah we ka nu bogana. Ya, maka orang mukmin itu tenang. Matak aya. Alladzina amanu wa tatmainnu qulubuhum bidzikrillah. Orang beriman tenang hatinya karena zikir kepada Allah.
Ya, menyebut nama Allah, ketika disebut dalam jiwanya Allah, sadar kita ini makhluk, tidak punya daya upaya. Allah yang menciptakan kita, kita milik Allah. Sadar dikitu-dikirkan ya mah nggak beda nusaha iya. Ya. Iya. Jadi yang dimaksud watat ma'inu qulubum bidzikrillah, ketika dia menyebut nama Allah, maka dia memahami Allah. Ya, dia sadar siapa dirinya, siapa Allah, sehingga tenanglah jiwanya kepada Allah. Karena memang sudah menyerahkan diri. Wa ahbatu ila rabbihim, siapa yang beriman, sesungguhnya orang yang beriman, semua aktivitasnya soleh, walaupun dalam kenyataannya mukmin pun pasti tetap ada kesalahan. Salam eta mah watak jelema. Nu kafir moal salah kabeh, moal goreng kabeh, aya nu alusan. Nu mukmin moal alus kabeh, aya nu salahan. Ngan ari kaalusan di kafir mah moal matak jadi ganjaran di akhirat. Ya. Kesalahan mukmin itu tidak menutup pintu tobat Allah. Ya. Sepanjang belum ditutup, sebelum habis waktunya. Sok mukmin. Mukmin kan teu berarti kena mukmin pasti kudu bener beh, teu aya salahna mangan masih ada harapan untuk dimaafkan. Kafir teu berarti salah kabeh, sok aya alusna ngan tidak ada harapan untuk diterima gitu unggul. Mukmin mah alladzina amanu wa amilus solihati wa ahbatu ila rabbihim ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun. Terus ku Allah didamel perumpamaan tadi kafir mah kitu geuning, ta mukmin mah kieu, masalul fariqaini kal a'ma wal asammi wal basiri wassami. Kedua kelompok mukmin dan kafir yang sudah dijelaskan tadi itu tidak ada bedanya seperti orang buta dan tuli berbanding lurus, berbanding terbalik dengan orang melihat dan mendengar. Cing arinu lolong bari torek sami teu jeung bentak bari ngadangu. Ya pasti tidak. Alias tawiyani masalah lah apalah tadakaru. Oh, jadi kumplit Allahnya. Allah menjelaskan sifatan kafir, menjelaskan sifatan mukmin, membikin perumpamaan, ditambah lagi untuk menguatkan hujah. Ya, setelah itu Allah jelaskan sebagian kisah manusia atau umat terdahulu, ya, di mana Allah mengutus para rasulnya, di antara umatnya ada yang beriman dan tidak beriman, untuk menjadi pelajaran bagi manusia yang masih hidup di saat Quran ini dibacakan. Quran ayeuna dibacakeun tah sing manfaat. Sugana manfaat jangan nu aya keneh nu ngadenge. Tapi da moal kabeh sadar. Maka Allah menjelaskan di antaranya yang pertama kisah Nabi Nuh alaihi salam. Ya, Nabi Nuh diutus oleh Allah menyampaikan risalah Allah, intinya Allah ta'budu illallah. Janganlah kalian menyembah kecuali kepada Allah, karena aku takut kalian itu kena adab. Bagaimana tanggapan umatnya, kaumnya? Qalal mala'ul ladina kafaru min qaumih. Ya, berkatalah para pembesar dari kaum Nabi Nuh yang mengingkari Nabi Nuh. Di mana yang dikatakan ini merupakan alasan mereka tidak mau beriman. Satu, manaroka illa basarom mislana. Kami tidak melihatmu Nuh kecuali manusia biasa. Yang kedua, wa ma naraka tabaka illal ladina hum aradiluna badiyaroi. Kami tidak melihat para pengikutmu kecuali orang-orang rendahan yang tidak mampu berpikir di awalnya, mengikuti kamu karena mereka tidak bisa berpikir. Ya, tanpa pikiran. Ya, kabawa kusakaba, kaba bahasa kolot. Tiga, wa ma narolakum alaina mim fadlin. Kami tidak melihat keistimewaan buat kalian, sehingga tidak ada haknya buat kalian untuk diikuti oleh kami. Kami tidak punya kewajiban mengikuti kalian. Ini alasan-alasan para pembesar kaum Nabi Nuh menolak kerasulan Nabi Nuh.
Bahkan pernyataannya bal nadunnukum kadzibin. Kami mengira atau kami meyakini gitu. Kami yakin kalian itu semuanya dusta. Sok sakit tuh Nabi Nuh sebagai utusan Allah yang kasih sayang kepada umatnya, takut umatnya diadab, tapi malah respon umatnya menolak. Berat tuh. Ya, ya. Nyeri hati tuh. Kolot ngurus anak tileletik, disakolahkeun beak biaya. Geus gede, dititah benar teu benar, salah ngalawan. Nyai dititah salah teu nurut mah halus. Karunya kakolot ya mah dititah benar teu benar. Sakit teu. Nah itu. Sok baca.